meledug. Naon teh ngaranna teh iwung. Iwung aya bahasa Indonesia na naon nya? Nyaho. Sayur taraje, sayur taraje. Hari itu dikeuman heula nya, geus dikeuman karek diasakan. Diasakan langsung alus. Ini keuman sapeuting alus. Keuman alus sapeuting. Diwong-wong alus mah sapeuting. Keuman alus bodas. Jadi mah kada asakan. Awi, awi, awi hideung itu ya. Iya, mau temenan lu tingking, mau hidung tuh kalian. Kayak kudu ngiluar ngalanya.